أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Mun urang hirup di dunia kudu inget akhiratna. Hutang di alam dunia pasti berat mamawana. Sok gera-gera bayar ke Nabi ge alim nyolatkan. Lamun teu dibayarkan urang kaburu ngantunkan. Lamun urang na ikhtiar aya niat edek mayar, pasti sagalana lancar. Hutang ge bakal kabayar. Lamun urang na percaya pasti ge gampang mayarna. Allah mah maha uninga dina sagala rupina. Mun urang hirup di dunia kudu inget akhiratna. Hutang di alam dunia pasti berat mamawana. Sok gera-gera bayar ke Nabi ge alim nyolatkan. Lamun henteu dibayarkan urang kaburu ngantunkan. Lamun urang na ikhtiar aya niat edek mayar, pasti sagalana lancar. Hutang ge bakal kabayar. Lamun urang na percaya pasti ge gampang mayarna. Allah mah maha uninga dina sagala rupina.